Ngus kumisan liwai. Wah, ya itu cina. Kumis janggut. Lebet ke. Iraha melaknanya. Efek ngoceh wae jadi nanti kieu eta. Jadi nanti kieu lamun pagawean ngoceh wae batur mah. Ngoceh bacetrot gitu. Maluih jabrik jenggot lagi. Kumis naluih kanel ya mah. Leih jabrik kanel. Pisan ya mah. Tadi jenggotan kumisan. Ayeuna mata jadi beureum kieu. Kumaha ya teh. Jadi berubah-berubah wae mata. Jenggot. Jadi bolotot kieu ye. Lur. Balikeunan ada ye. Mata. Tulung. Geus kumisan liwai. Wah, ya teh cenah. Kumis janggut. Lebet kieu. Iraha melakna nya? Wow. Efek loba kahayang aduh. Dina teu janggotan ge jadi janggotan kieu. Jadi jabrik. Kumis. Bodeg. Jadi pararanyang kieu ieu teh. Waduh. Tadi mah janggot tungkul jeung godeg kumis. Ini mah aya mata kacaan. Bisa berubah di wae nya. Mah. Ah.